Henteu aing mah lieuran naon coba. Di daerah darah ku naon eta? Kuhuwet apa ku naon? Ku lepur. Astagfirullahaladzim. Lepur aisyah ya, bener-bener kaci darah anak sorangan eta. Henteu lah atuh kan. Henteu eta bener. Eling mana buka anak 12. Asli bisa tinggal pake toong aja itu ke bumi orang. Toong we. Sadis amat aing beuk. Canu beuk ieu eta teh. Aing sih mang ya. Cuma teh normal. Atuh normal lah. Majikan men nonggeng wae. Aing mah. Oh, jadi setiap nonggeng bukan nama beri. Atuh pan sapopoe nanya sorang mun pamajikan aing mah pan sok pake hayu ku samping heuh. Tara pake celana. Aduh, dak sadis ieu mah aing mah. Aing cek amun boga anak awewe gitu nikah jeung didinya. Waduh, aing kawalan mah guna. Pan mun sare ya pan jar kos batur heuteu. Pakai baju tidur, celana jeung baju. Pan aya uing. Pamajikan mah? Pan aya pamajikan mah samping, uing oge ku samping atuh. Iye ge jadi antara iye jeung ieu teh pan pak pa toel toel gitu. Dan ngadadahan ngadadahan. Jadi di dadahan ku awewe, ku barang awewe, urang langsung hudang gitu, ngorejat. Astagfirullahaladzim. Aingnya bingung usaha macul anak 12 kaparabannya. Alhamdulillah mah. Salut bener orang ka dirinya. Urang we ge ye. Jika sareng saya tinggal bana boga lah kabonnya eta nu aya keur digarap tah. Anak kan dua orang pusing bugu. Urang teh pusing mun. Nu hiji kuliah di Australia. Nu kedua di Papua. Aduh, aing mah. Itu malah pokoknya mah ya dinikmatilah pokoknya yang penting mah gabres ya gabres pemajikan minta gabres terus.